Carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Ayeuna nincak bagian ka 56 para wargi sadaya. Dina akhir bagian ka 55 urang sami-sami parantos ngabandungan. Nyaeta harita Yati nuju ngobrol sareng Rojali. Samalih mah Yati teh hartosna mah para mitra sadaya ngadongengkeun perkara nu aya patula patali sareng urusan kula wargana ka Rojali. Dianggapna para wargi sadaya Rojali teh pikeun panyalinungan manehanana, pikeun anu dibawa daek diajak ngobrol. Kitu diantawisna mah ngaurang teraskeun hanca dongengna etang-etang hiburan bae. Ti studio Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, harita teh Rojali nanyakeun waya patula patalina jeung urusan lanceukna Yati teh. Memang aya margina kieu lalakonna mah. Ibu teh pupusna teh sasaat kapaksa margi abot teu ngemuta nasibna nu janten dirina dinya nyeri ku pun bapa ku nyeri-nyerina dugi ka teu damang wales malih mah dugi ka pupusna. Ngan satu acana pupus kantos amanat ka teh Eni. Yen tugas sareng tanggung jawab ibu sareng bapa diragragen ka teh Eni. Kamu ngurus sareng ngatur anu jadi adi. Janten wewenang ka teh Eni. Atu sajabi ti kitu ibu amanat supados putra-putrana sawaspada mayunan pameget. Bili aya kajantenan nu sarupi sareng pun biang. Abdi sareng teteh sumpah payunan ibu anu bade ngantunkeun yen sejatumut kana sadaya amanatna. Tak ieu nu janten sababna teh. Nu mawi teh Eni teh teu gagabah dina milih picarogeun margi sieun dibendon ku ibu dina lepatna. Rojali ngahuleng. Manehna ngadak-ngadak jadi murengkeun sok sieun manggih katugenah ti pihak Yati.
mun maneh narerejengan jeng Yati tapi sanggeus ngadenge lalakon Yati nu sarupa kitu. Rojali jadi karunya. Ka Yati sabab salilana ditekan ku Eni kudu taat kanu jadi lanceuk. Abot upami kitu mah Yati. Nah kumaha upami abdi hoyong nganyang ka bumi Yati na moal kenging kitu. Cek Rojali bari mencrong. Ku Yati mah tangtos kenging malih mah diantos pisan nanging ari ku teh Eni mah tangtos diwagel. Margi kitu lalakona abdi kedah tamat teula sakola ulah wakah kenalan sareng pameget. Nah atuh Yati make kekenalan sareng abdi. Rojali ngaheureuyan. Ieu da eta mah kahoyong abdi sanes kahoyong teh Eni. Teu kenging sotenan aturan teh Eni. Da abdi mah henteu kitu. Abot upami kitu mah atuh matak paur tapi matak panasaran. Cek Rojali bari gogodeg. Manehna mikiran nasib Yati. Kalayana daria tapi teu kapikir kalah ka matak lieur kana sira. Rojali kersa nulungan ka Yati. Naon kedah ditulungan teh Yat? Mangga saurkeun. Yati bingah patepang sareng Rojali. Upami hudang enjing tara seungah teuing margi aya harepan anyar. Yati teh asa aya tempat kanggo panyalindungan, aya kanggo namplokeun isi hate. Sateu acana mah Yati teh bingung, teh kaweur, sedih sareng nalangsa. Teu aya kabebasan pisan karena diajar sok melid margi sering ngemutan nasib. Abot ku sopan, abot ku sumpah, abot ku janji ka teh Eni. Abdi teh hoyong babakti ka sepuh tapi alim ku jalan kieu mah da kabebasan mah tetep kedah kapibana ku abdi. Yati terus terang ka Rojali. Ngebrehkeun eusi hate nu sanyana nyaritana jiga nu dibarengan ku rasa gugup jeung kaweur. Sakapeung ngabasakeun abdi, sakapeung nyebut ngaran sorangan, tapi jelas karasa pisan ku Rojali yen omongan Yati teh daria naker. Yat, upami kitu lalakona, abdi sanggup ngabantu ka Yati. Nu penting mah ulah dugi ka gagal dina sakola, ulah mundur dina urusan teh Eni mah. Ulah dianggo emutan. Keun bae lah, ulah mundur dina diajar. Naon bae nu janten wagelan kedah tiasa direngsekeun. Janten perkawis teh Eni, sawios lah teu kedah diemutan margeta ge saleresna mah sae supados Yati jujur dina sakola kanggo pibekeleun jaga di akhir. Jawab Rojali tegas manehna hayang nulungan ka Yati ku cara naon bae oge. Tapi nah Rojali moal bendu upami dina hiji waktos kenging ka nyeri di teh Eni margi tos aya conto. Yati hariwangeun teu pati yakin kana kasanggupan Rojali. Naon contohna? Rojali jiga nu nangtang. Derak-dak Yati nyaritakeun lalakon lanceuk nalia. Nu kungsi dicarekan ku Eni basa kaanyangan ku Sukana. Malah saminggu ti harita Sukana kungsi tepung-nepungan deui kalia. Tapi ku Eni dititah balik ti harita Sukana tar aya datang deui siga nu punung. Tah kitu contohna teh tumiba ka teh Lia sareng Kang Sukana. Oh kitu. Kahartos atuh kituna. Aina abdi janten tamih pangalaman. Upami paya lancar sareng beres roes kedah terang kana elmuna. Sawios aturan teh Eni mah tetep hitungan urang kedah pinter. Maksud Rojali kumaha? Urang kedah taat kana aturan upami teu kenging ka bumi nya. Ulah di bumi atuh bili teh Eni bendu. Urusan urang merengsekeun di luar bumi we supados aman tah kitu carana. Pokona mah asa tiasa ngajaga diri we ulah kagoda ku setan, ulah ka irin ku iblis. Urang singkiat iman kedah gaduh pamadegan kuat tah kitu. Plong teh hate Yati ngemplong asa copong. Ngeunah ngadenge omongan Rojali kitu sabab ayeuna mah geus kanyahoan. Yen Rojali lain lalaki anu pangarahan, teu hayang kapuji jeung teu babari elehan. Tapi gede wawanen jeung pinter sarta bisa ngungkulan kabingung. Upami kitu mah tiwangkit ieu kapayun. Mugi sing tiasa sasarengan saterasnanya. Hati abdi teh reug-reug asa aya tuturkeuneun. Cek Yati daria naker manehna bener-bener bungah boga babaturan usatia jeung ngarti kana kaayaan dirina. Insyaallah upami urang sahate sareng pamadegan tangtos harepan Yati laksana. Ayeuna mah mangga urang sasarengan di diajar supados tiasa ngahonta cita-cita. Margi tugas urang selaku pelajar teu aya deui kajabi teu diajar nu soson-soson. Gep dua leungeun patarema. Rojali jeung Yati nalikeun janji, janji rek babarengan dina diajar.
sangkan bisa ngahontal cita-cita. Bareng jeung kitu babaturan kursus Juljo daratang, obrolan dua japati teh ngan samet dinya keur poe eta mah. Saterusna Rojali jeung Yati babarengan asup karohangan diajar. Teu jiga-jiga nutas ngobrol medar lalakon, diajar kalayan kusu, tambahan ilmu jeung pangalaman. Hubungan Yati jeung Rojali tuluy lumangsung beuki dieu, beuki layet jeung dalit. Malah di sakolana geus lain rusiah deui babaturan Rojali jeung babaturan Yati geus pada nyaho. Malah nyangkana mah geus silih pihapekeun ka nya. Padahal mah kakarasa met sosobatan, pikeunna mahan sumanget kana diajar. Kitu deui hubungan dia jeung Sukana beuki lila beuki raket. Tapi masalah nu disanghareupan beuki matak pusing sabab tisaprak aya kajadian ti heula. Sukana can kungsi asup deui ka imah Lia. Lantaran aya panghalang nu kacida beuratna nyaeta Eni. Ari Eni jeung Ridwan hubungan tetep ngamang teu ngaler teu ngidul. Sabab tetep kawas mimiti tepung, Eni keukeuh can mere jawaban. Ridwan keukeuh ngadaguan kalayan sabar. Padahal mah geus meakeun waktu taun-taun lilana. Ridwan tetep masih keneh mere kasempetan ka Eni pikeun mikir sarta teu getah sarupa teu dina nyokot putusan. Dalamun ngagugu nafsu mah puguh we matak ngabarubahkeun ka sarerea. Sabab Ridwan teh jengkel asa diheuleukeun ku awewe, malah mah babaturan sakantor geus pada nyaho yen Ridwan papacangan jeung Eni, tapi nusanya nama kakara sempat babarengan dahate mah can ngahiji. Dina hiji mangsa Ridwan datang ka imah Eni, kaparengan Lia jeung Yati teu aya di imah. Lantaran keur arinit ka sakola ngajalankeun kagiatan di luar pelajaran biasa. Nu aya di imah Iwati Eni jeung Karto, atu jongjon pikeun Ridwan mah bisa ngobrol nu laluasa teu kagok nepikeun pamaksudanana. En, akang haja datang ka dieu teh aya maksud tangtu. Nu baris didugikeun ka Eni, ceuk Ridwan ngamimitian nyarita. Aya naon Kang Ridwan? Nanti ti tadi we tuh di kantor. Cik Eni mata keheul kadengena ku Ridwan. Leres, di kantor geseur waktos kanggo ngobrol. Nanging ieu mah sanes urusan kantor, En. Deui mah urusan pribadi nu kedah didugikeun di tempat nu pantes. Nyadi dia di bumi tempatna. Mangawe saurkeun aku mah maksad Kang Ridwan teh. Akang tos lami ngantosan waleran ti Eni. Upami teu lepat mah parantos 2 tahun langkung. Cobi we emut kapungkur Yati di SMP kene. Tapi ayeuna parantos di SMA. Tah kumargi kitu asa tos lami pisan waktos nu dipasikeun ku Eni kanggo ngemut teh. Ayeuna akang nyuhunkeun waleran kumaha kinten-kintenna? Ceuk Ridwan. Ayeuna geus teu asa-asa deui nyaritana tog moal kana tujuan utama. Atuh para mitra Eni geus teu aneh deui ngadenge nu nanya kitu teh da puguh lain sakali atawa dua kali. Kahartos Kang Ridwan. Da karaos ku abdi oge nanging gising sabar we heula atuh da abdi teh. Teu acan rengseng ngajalankeun tugas, Lia teu acan beres kuliahna. Yati na mae kelas 1 SMA. Seueur keneh tanggal waler abdi teh. Nu kedah direngsekeun sabar we Kang Dang kege baris di waler. Ridwan meni calangap manehna kaget ku jawaban Eni nu taya robahna. Geus sababaraha kali narima jawaban kitu meh unggal bulan taya robahna. Mun kongang mah Ridwan teh hayang nyarekan bakat ku jengkel. Tapi manehna sadar yen hal ieu teh teu bisa dipaksakeun. Modalna Iwati sabar jeung tabekal. En, kedah dugi ka mana akang ngantosan teh atuh? Dugi ka rengse tugas abdi. Iraha rengsena cobi jelaskeun sakali deui sabaraha taun kinten-kintenna. Ceuk Ridwan kawas nunyungkun jajantungna ratu. Kang Ridwan ulah naros kitu margi abdi teh sanggem. Teu sanggem kanggo ngajelaskeunana tugas sareng tanggung jawab abdi teu aya watesna. Ngan ari tujuan abdi mah hoyong rengse heula nyakolahkeun Lia sareng Yati sing dugi ka janten jalmi anu tiasa mandiri tah kitu. Ridwan ngahulang deui. Manehna bingung narima jawaban kitu, rek megatkeun hubungan geus kago, rek diteruskeun beurat. Kitu salah kieu salah matak jengkel kana hate.
mitra kaum dangu, tungtungna Ridwan leungit sumanget, pok amitan ka Eni. Leos ini tenunggu jawaban ti Eni nu colohok ciga kasima, les Ridwan ngiles dina pengkolan, tinggal Eni nu renghap ranjung kawas nu seunggah. Aya-aya we, narek kumaha mun geus kieu atuh naha tarima wae atawa ulah Kang Ridwan teh nya. Mun ditarima aing berat, mun teu ditarima bisi Kang Ridwan jaheut hatena. Mangkaning geus lila bawar nganjeng aing, tapi tugas aing leuwih penting. Amanat indung kudu direngsekeun heula. Ceuk Eni bari ngusap beungeut hatena teger deui sabab amanat mu jadi indung tetep jadi padoman. Kakara gerek ngaleos ka tengah imah reg aya motor nu eureun deukeut lawang pakarangan. Cerut nu tumpakna turun. Langsung ngadeukeutan ka Eni nu ngajanteng jiga arca. Punten teh bade tumaros dupilia aya di bumi teh. Cek eta semah bari rengku hormat. Siga nu sieun jeung era ku Eni. Lia teh di bumi lia mah nuju sakola. Sanes waktos we nya. Jawab Eni bari baeud lantaran manehna nyaho. Nu datang teh ka bogoh lia, nu geus lila tara aya datang. Kinten-kintena jam sabaraha mulihna teh? Sukana panasaran. Sabab manehna aya perlu penting kalia di sakola teu tepung. Duka da tara aya laporan, pokona mah upami bade nepangan. Sanes waktos we nya dayana mah nuju teu aya. Cek Eni. Leos ini ningalkeun sukana nu geus narik napas rek ngomong deui. Atu meni colohok bengong sukana teh akhirna gogodeg bari ngusap dada. Susah aya nyonya besar ye. Sakalina nya gehese, nah abet kitu-kitu teuing ari Eni nya kawas lain ngora we. Nya lain ngora kawas henteu ngora keneh kitu tapi mangsa bodo da aing mah teu bogoh ka Eni hayang mah ka adina aing mah. Cik sukana bari ngaleos balik. Celak kana motor tius indit. Cag ulang tuna heula kaayaan Eni, para mitra jeung adina, nukeur meujeuhna loba masalah tina urusan papacangan. Kocapkeun Bi Sarmi sanggeus ngalaman dirawat di rumah sakit. Sarta ngalaman mangih kabingung anu kacida bangetna manehna leumpang sakaparan-paran nuturkeun inung suku. Nu tadina geus gede harepan yen bakal meunang pagawean ti imah Mimin, akhirna kalah ngancurkeun harepan nu geus aya. Sabab ti saprak aya kajadian di imah Mimin tea, darta geus teu bisa diharepkeun ku Bi Sarmi, sabab darta ditewak kun wajib tuluy dihukum. Bi Sarmi katalangsara, teu boga tempat nu matuh pikeun nyiuhan mun hujan atawa peuting. Teu boga baraya, teu boga kawauhan anu bisa dipentaan tulung. Kaayaan Bi Sarmi balik deui cara bareto hirupna sangsara kadungsang-dungsang, sakalieun dahar ge kudu ngadadak jajalu menta sidekah ti jalma nu lalar liwat. Dina hiji mangsa Bi Sarmi anyog ka hiji tempat nu lega jeung aya taman. Dinya loba jalma nu arulin ngadoniis bari maca koran. Aya ge nu ngadon sare bangun taya kahariwang. Bi Sarmi kalayang koloyong milihan tempat nu iuh hayang reureuh bari baramaen sugan aya nu mikanyaa kamanehanana akhirna srog ka pojok gek diuk dina batu. Ya Allah ya Robi, kedah kumaha atuh abdi teh Gusti, kamana aripun anak nu saleresna, naha manehna teh hirup keneh atawa geus teu aya di kieuna. Duh anak king ieu emak tulungan Rojali. Geuning kieu nasib mamah kudu ngalaman jadi jalma nu sangsara kadungsang-dungsang. Ceuk Bi Sarmi bari nyurucutan kesang dina tarang. Berbeye cipanon bijil ngalemereh mapai pipi. Hiji indung nu inget ka anakna nepi ka tega nyangsara diri ngider di kota nu pinuh ku halangan harungan. Numaturan ka Bi Sarmi iwati juuhna cipanon unggal poe merebei taya saatna. Jol nu ngaliwat Bi Sarmi namprakeun dampaleungin ka tuhu bari nyarita lumengis menta sidekah ti eta jalma. Tapi batan mere kalah ka mureleng jiga nu ijin mun kongang mahayang nyiduhan jigana teh. Atu Bi Sarmi murungkut dampaleungin ditarik lalaunan kana dada. Seredet hatena nyeri asa disisit ti korok lok-lok kanahan picirikin. Lain aral ku kasangsaraan tapi nalangsa nempo jalma nubi kacecem kadirina. Mun mual mere mah teku dulu bapamolah da mual maksa Bi Sarmi ge.
Kahayang bisarmi makubasan geges cukup pikeun negerakeun hate nu teu boleh honcewang jeung lalawang. Duh, Gusti nu maha murah, mugi Gusti maparin rejeki nu halal Kang Oji Sim abdi. Leres abdi teh jagjag keneh tapi kedah kumaha usahana? Da puguh kaayaan batan sakieu. Gusti langkung uninga kana kaayaan abdi. Gusti langkung kawasa kanggo ngarijikian hiji jalmi. Cek hate bisarmi jumrit kanu kawasa. Muntang tulung menta rizki. Koceakna batinu sedih lumengisna jalma nu tunggara kawas anu kontan dikabul kunu maha kawasa. Dibere pijalanin pikeun meunang rejekina. Harita ge kitu tibeulah kaler aya japati sajodo leumpang silih kaleng bangun geugeut. Lengkahna antare ti sirikna dibilangan. Beuki lila eta mojang jeung jajaka beuki deukeut ka bisarmi. Sidik pisan kasep jeung geulis matak lucu. Bisarmi meninggah renghap kawas nu eungap. Panon melongkanyi mojang beungeut asa apal. Tapi bisarmi teu wani geruh sabab ngarumasakeun jadi jalma hina taya harga. Atuh bati colohok neges-neges keuritan beungeut nyi mojang tea. Sarmi harita ngagerentes dina hatena. Ya Allah, Gusti, jika neng lia. Nah, teu salah tetempuan aing kitu da sidik aing mamual poho. Eta teh neng lia manigeus rumaja kitu. Mata keresep jeung mata kereus. Bagja. Nuboga anak jika kitu sababoga gunung panangeuhan. Nubaris bebela kakolot. Tapi aing mah teu wani mun kudu balaka. Bisi neng lia lingsem mangkani. Kerere jengan jeng nukasep kena rek tungkul we. Cek hate bisarmi bari menerken samping butut. Nuli pake tiung tului namprakin dan palingin mentasi dekah tidung ngaliwa. Neng aden, disunken si dekah na mana biaya rido galih na. Kersama parin kanu miskin. Masihan kanu sangsara pamugi janten manfaat kasalira. Boh di dunia
rawuh di akhirat. Pasihan aden neng muki sing hawatos kan ini. Kitu cek Bisarmi meninggalengis pikawatirin. Regmi moja ngarandeg melong kanu bara main radalila malah si Jajaka milu eureun. Aya naon lia? Cek eta Jajaka ngaharewos. Kang hawatos pasihan Kang. Cek lia bari ngareret ka eta Jajaka. Nu tayalian Iwati Sukana nu ngahaja ngajak lia kadinya rek aya picaritaeun sabab basa ka imahna teu tepung. Mangga da leres hawatosnya. Jawab Sukana ngodok saku baju ku siwel ngabijilkeun duit salamar 500-an. Sok dibikeun ka Bisarmi geus kitu mah leos duanana nuluykeun lampahna. Bisarmi teh meni teu sirikna surak bakat ku bunga. Lantaran aya nu mere sakitu lobana, biasana mah mun aya nu mere teh ukur salawe perak atawa 50 paling punjul. Mun aden neng. Nini nampi kana kasayan manah salira nu sakitu jemarna. Mugi-mugi Gusti Allah nu maha murah maparin walesan nu langkung sae ka salira. Nuhun Gusti, nuhun pisan. Bisarmi ngekeuweuk duit ku dua leungeun. Diantelkeun kana dadana bari nganuhunkeun kanu mawa kanu kawasa. Duit 500 perak pikeun jalma nu ngabutuhkeun pisan mah leuwih gede pangajina batan duit 1 juta pikeun anu beunghar. Kepanjang mikir harita kene Bisarmi ngadeukeutan tukang dagang. Manehna rek jajan lantaran ti kamari teu dahar pisan. Atuh nu dagang ge teu matak pikeun nyerieun ari nu mawa duit mah. Teu kawas kanu jajalik sok kasum budi matak sedih. Bisarmi jajan nikmatin pisan tetempuan bengras deui beuteungna seubeul. Dina waktu anu sarua lia jeung Sukana eureun di hiji tempat anu merna. Sajungjungan mah jempe ngararasakeun nikmatna hawa di taman. Anu watak seger matak sehat kana badan. Sanggeus radalila poklia tumanya. Kang Sukana, laras akang kamari kara rompok dia. Leres lia nanging mung dugi kaburuan. Margi kahalangan ku tuang rakan sakitu kejemna lah. Keung akang mah. Kaduh pilanceukeun teh meni matak tegaan. Tegaduh pisan ras-rasan. Badis we aja ye naon teh. Lah, naon nih tukang jaga teh geuningan anu ngaranna teh Herder. Akang ningarekan Herder ka pun lanceuk teh. Ieu mah ngobrol we naon teh heureuy. Cek Sukana terang-terangan teu asa-asa ngomongkeun kalakuan eni nu teu dipikaresep. Lia oge geus ngamaklum sabab geus nyaho kana adat pangadatan Sukana kitu sipatna. Hapuntenna nya Kangnya da kitu teh eni teh lah pikakeuheuleun. Nanging ari manehna mah sae Kang. Ngadidik ka urang supados waspada sareng taliti. Tapi tos dugi ka dieu nya ulah disaurkeun deui. Aing aya bade naros. Na bade pikir saeun naon atuh kalia teh meni rareuwas lia mah. Cek lia ngarasa panasaran, hayang nyaho kana pamaksudan Sukana. Kieu lia, akan teh geus dua kalinya rios ka pun bapa. Yen geus gaduh calon, pun bapa tos sepuh, tos teu tiasa ka mana-mana. Anjeunna kantos nyaurkeun yen hoyong ngungkulan heula putrana nu rumah tangga kalayan bagja. Samemeh anjeunna ngantunkeun alam dunya, akang bingung mayunan kitu. Margi akang sorangan can pati teteg niat kang wala kirabi. Tapi pikeun ngahormat nu jadi sepuh akang kapaksa bade nurut. Najan kuliah teu acan beres oge upami pareng mah hoyong nikah heula. Takumargi kitu akang tos nyanggem ka pun bapa. Yen akang tos gaduh calon, atuh bingahkeun pun bapa teh katinggalina marahmai ageung harepan. Tah kumargi kitu akang ngahaja nepangan lia bade ngadugikeun permasalahan ieu. Cek Sukana teu asa-asa lantaran niatna teh geus dipikiran kalayan asa. Moal mata kaduhung jagana. Sedengkeun pikeun lia barang ngadenge omongan Sukana kitu meni ngajenghok sabab ieu teh hiji pertanda. Yen manehna bakal meunang deui kasusah bakal dicarekan ku Eni sabab geus yakin moal saluyu jeung kahayang Eni. Da puguh lia teh. Atuh harita teh can tengah-tengahna acan dina kuliah sedengkeun Eni miharep lia sangkan tamat nepi ka meunang gelar. Lia, kahartos atawa henteu? Kalah ka ngahuleng, apan biasana mah lia teh kesit. Gampil ngartos kana naon-naon diterangkeun ku Akang. Naon margina sapros nu malaweung? Sukana geus teu sabar hayang geura meunang jawaban.
Panon malong neutup kalia nunga hulang bae sanggeus radalila kakaralia nemalan. Kang Sukana, sadayana kahartos pisan ku abdi teh nangingsing emutnya. Abdi teh gaduh kabebasan anu gemleng dina nangtoskeun pilihan. Nu langkung utami mah mangsana kirang tepat margi kaayaan abdi teh sakieu kagokna, teu ngaler teu ngidul. Upami dibaratkeun kanu angkat teh mah ti rorompok parantos mios nanging kanu dituju teu acan dugi. Abdi teh nuju aya di setengahing perjalanan. Kalayan nuju nyorang simpangan. Nah kamana nu kedah disorang ku abdi? Ceuk Lia bari pepetah. Akang rek narepi dulu. Jeung tibatan mikiran kasusah leuwih hade canak we kana jalan nu lempeng nu saluyu sareng kahayang pribadi. Jantan abdi teh kedah mumpang kana aturan TNI. Sanes kitu. Ngan dia kedah terang kana jalan nu lempeng. Anu luyu jeung cita-cita Lia. Ulah gumantung ka TNI, tapi sanes hartosna kedah mumpang ka TNI da aturan TNI ge teu tiasa dilepatkeun. Ceuk Sukana mere pandangan ka Lia. Tapi kalah ka matakna mahan bingung teu kaharti pamaksudanana. Punten abdi mah talu Kang lah teu tiasa ngemutan langkung jelas. Nya upami kitu mah waler patarosan Akang. Nah ngartos atana pinteu kana maksad Akang nu disanggemkeun tadi. Sukana balik deui kana masalah nu tadi nu kungsi ditepikeun ka Lia. Abdi ngartos pisan Kang nanging abdi teh teu terang. Nah kedah kumaha ari abdi? Margi sasat aya di jalan pasimpangan. Ceuk Lia tetep dina pamadeganana yen dirina ngarasa bingung. Hartina mah ngagugu kana kahayang lanceukna beurat. Sabab hatena teu mikeun ari rek baha kana aturan ti eni teu berat. Sabab eta sarua jeung teu narimakeun kanu gede jasana jeung deui bareto geus janji yen rek satuju. Nya nuhun ari ngartos mah keun we lah heula urusan eta mah urang kantun ke nya. Ayeuna Akang bade naros. Nah bade nampi kana panglamara Akang. Margeta teh nu pentingna. Sukana beuki wani ngedalkeun niatna. Abdi mah teu acan sanggem nangtoskeun Kang, apan abdi teh nuju bingung. Ieu mah secara pribadi we atuh, ulah nyanyarak TNI. Secara pribadi abot, margi abdi nuju nempuh cita-cita hoyong kahontal tujuan. Atuh secara kulawarga nyatana nyanyanak TNI oge sami abotna. Margi TNI moanya tujuan. Yakin baris nolak. Sanis teu satuju ngahiji sareng Akang nanging waktosna kirang tepat. Jawab Lia tegas, ayeuna mah manehna geus mimiti boga pamadegan. Jawaban kitu Sukana meninga huleng lantaran lengkah mungaran geus gagal. Maksudna samar kana kahontal sabab Lia teu satuju kana kahayangna. Mangkaning Sukana teh geus bebeja ka bapana yen manehna geus boga calon pipa majikanin. Kalayan yakin baris daekeun tapi ayeuna buktina bet kitu mata kriweuh kana pipikiran. Kang Sukana abdi nganuhunkeun pisan kana maksad Akang nu sakitu saena. Nanging hanya kal kanggo danget ieu mah abdi teh teu tiasa nampi.
margi hoyong tamat heula kuliah, Kang. Cek Lia namahan katerangan pikeun ngabeberaha teh sukana bisi punung. Jadi nu diomentan kuliah teh perkawis kuliahnya. Sukana hudang deui harepan asa aya jalan keur ngakalanana. Mun eta nu nomor hiji nama margi ka hoyong teh eni kitu. Abdi teh kedah tamat heula sakola lajeng milari padamelan. Upami tos tiasa hirup mandiri nemeng ngimutan rumah tangga. Tah kitu maksad teh eni oge. Saluyu sareng maksad abdi. Dupi tujuanana upami abdi diparengkeun kenging kasulitan. Moal sangsara teuing margi teu gumantung ka salaki kanggo ngawaraga dan hirup. Tah kitu, Kang. Ka harta satu upami kitu mah. Nuhun dia ayeuna Akang sadar. Kieu geura lianya. Akang ge nu saleresna mah teu acan aya maksad kanggo nikah. Margi hoyong tamat heula kuliah. Nanging kumargi Akang teh nyaah ka sepuh, ngahargaan sarta alim muciwakeun. Kapaksa Akang nurut kana kapalayanjeunna. Margi pun bawa parantos sepuh yuswana mualami deui. Atuh sajabi ti kitu anjeunna tos sering nyaurkeun yen memeh pupus teh hayang ningali heula Akang rumah tangga. Tah kitu nu saleresna mah. Salajengna upami kapalai sepuh tos kacumponan urang neraskeun deui kuliah. Da moal janten halangan upami tujuan lia kitu. Cigana aku rasang tujuan Akang. Naon lepat na nikah heula engke sasarengan deui kuliah. Biaya kuliah Kang Olia Akang nu tangga waler. Kumaha upami kitu? Lia ngahuleng deui manehna asa kasedekeun. Ari rek ngabobodo diri pribadi teu bisa da manehna ge ngarasakeun. Yen manehna mikah deudeuh kasukana sabab geus sahate jeung sapamadegan. Nu jadi halangan taya deui iwati eni nu jadi lanceukna. Ayeuna kuliah kaharti. Lamun manehna narima kana kahayangna sukana, asana teh moal salah-salah teuing sabab sukana ge ngahormat ka kolotna. Mungu ciwakeun. Atuh Lia sarua deui dina dasarna mah mungu ciwakeun ka indungna nu geus tilar dunya. Kang Sukana, nalaros maksud Akang kitu? Lia nanya sakali deui hayang yakin heula bisi sukana teu daria nyaritana. Lia Akang moal ngobrol omongan, ngobrol omongan nu taya eusina. Sabab moal aya hartosna, eta mah estu yakin bener. Luyu sareng kanyataan. Teu kedah cangcaya Akang moal kumawantun ngabohong dina kaayaan kieu. Sabab Akang nu butuh sarta Akang nu perlu bantuan Lia. Atuh sajabat ti kitu Akang ge mangawe ti tenan omongan Akang nu katukang-tukang. Nah aya nu teu luyu sareng kanyataan. Akang mah cegera rasaan macan pernah ngabohong ka Lia. Cik sukana dariah naker, dariah naker tandes hayang diandel. Hatur nuhun Kang abdi percanten kana kasauran Akang. Kieu Kangnya secara pribadi abdi satuju serta nampi kana kapalai Akang. Nanging abdi teu wantun mayunan teh eni. Abdi mah teu werat ngajaheutkeun manahna. Margi anjeunna teh hiji jalmi nu ageung jasana gaganti indung jeung bapa. Jadi nu dijieun seungah teh kuliah teh eni. Nuhun teh eni anjeunna moal tujuan. Kumi Akang bade nyowi-jowi mayunan teh eni kenging. Sukana gede hate manehna ngarasa yakin yen baris hasil ngadobrak pertahanan eni nu kuat. Eta langkung sae upami akalang Akang mipalak ngemi kapalai ka abdi. Mangawe talukeun heula teh eni upami tiasa eta hiji tawis yen Akang jantan. Beres lah. Tunggu tanggal mainnya. Sukana seuri bakat ku bunga. Lantaran persoalan jeung Lia dianggap rengse. Ngan kali berjuang pikeun ngelehkeun teh eni. Kitu ceuk pamikir Sukana. Mangga upami kitu mah abdi ngantos putusan salajengna. Tapi kieu lianya, samemeh Akang nepangan teh eni, Akang minta kalayan hormat ka Lia. Supados Lia kersa ngajalaneun heula ka teh eni. Sabios najan anjeunna bendu oge da eta mah risiko. Pokona maksad Akang kedah kadangu heula ku anjeunna. Engke dinten Minggu pasih siang Akang bade ngahaja ngadeuhis ka teh eni. Kumaha upami kitu? Mangga abdi mah satuju Kang. Gep duanana sasalaman. Hate Sukana ngemplong ngarasa bungah jeung gede harepan. Sedengkeun Lia teu pati berag ngajan bungah ge tetep rangada hariwang. Datang tu manehna bakal dicarekan deui ku eni. Saterusna Lia jeung Sukana laleumpang salsena keur bari silih cekel leungeun. Ngobrol ngaler ngidul bari ngararasakeun nikmatna alam taman anu seger. Sukana boga rasa yen lengkah mungaran geus hasil.
Basalia jeung Sukana leumpang muruk kana motor nu diparkir. Harita Bisarmi ngawaskeun ti kajauhan. Hayang Sidik Kalia jeung Jajak anu ngawalna. Pokona mah hayang nyahona ka mana balikna. Tapi barang celak kana motor Bisarmi ngarahuh bangun seungah. Gagal atuh aing moal bisa nuturkeun ka Neng Lia ari satadina mah aing teh. Hayang yakin pisahna bener Neng Lia atawa lain. Mun balikna ka bumi Den Sugana hartina bener Neng Lia. Tapi manehna kana motor kumaha nuturkeunana nya? Ceuk Bisarmi ngomong sorangan. Hatena ngarasa haneueun lantaran rencana dirina teu hasil. Sanggeus motor Sukana ngaleos. Bisarmi oge ngaleos nuluykeun lalampahanana. Dina raraga neang anu jadi anak Bisarmi teu ngarasa bosen. Sarta teu aya ponok pangharepan. Teu aya basa ponok harepan satungtung bisa keneh leumpang mah rek terus ngider kota Bandung. Niangan Rojali nu geus taun-taun teu patepung. Bisarmi kawas nu ngarasa yakin yen anaknya aya di Bandung sabab di Sumedang mah teu kapanggih. Tuna deui lampah Bisarmi para mitra ayeuna kocapkeun di imah Eni. Harita teh pasosore Eni geus balik ti pagaweanana geus mandi babersih. Ngan karidahar wungkul tapi geus ngabaku daharna sok ngariung tiluan unggal sore teralat. Kocapkeun di jalan beulah kaler harita aya motor kakarareng pisan ditumpakna turun saurang. Nyatana awewe nu dibonceng barang jerut srog aya hiji lalaki kadinya. Tas meuli rokok ti kios atuh nyimojang teh ngajenghok. Gancang ngagupayan ka eta lalaki. Heh, Mangkarto ka dieu sekedap. Cenah eta awewe tayalian Iwati Yati nu kakara balik tas kursus basa Inggris. Dijajapkeun ku Rojali ari Karto ngarasa reuwas aya nu ngageroan. Gancang nyampeurkeun rengkuh hormat sarta pokna. Lah aya pikeun naon, Neng? Ngaruruwas ka emang. Cana tului ngareret ka Rojali. Terja jantungna asa ngageter sakujur awak pating sariak panas tiris. Tapi teu loba omong ret deui ka Yati. Mang Karto, kada ulah seueur saur ka TNI nya. Margi upami abdi ka panaksa sarangan sareng pameget, TNI bakal bendu. Kada ulah sasauranna naon nya, Mang nya? Sing ngawatos ka abdi. Cek Yati bari nangkep buku kana dada. Hate ngarasa hariwang bisi Karto. Bebeja kalancekna. Oh, moa, Neng. Si percanten ka emang. Nangin ol marginan tu lebet ka bumi atuh si Incep. Piraku jajap mungtugi ka dionaman. Cek Karto bari netep ka Rojali. Jajantung beki ratung sabab keretan beungeut Rojali. Asa sarimbag jeung anakna. Kitu cek tetempuan Karto harita. Tapi rek nanya teh era sabab Rojali katempona lain jalma jore-jore. Yakin anak nu beunghar. Dugi ka dieu memang margi abdi masieun ku TNI. Ari abdi bade ari abdi mah moal sawios-wios tapi Yati bilih diseuseulan. Numawi dugi ka dieu we datos caket ieu. Jawab Rojali tegas manehna ngarasa sugema. Ku sakitu ge sabab unggal tas balik kursus sok ngajajapkeun Yati. Oh, kitu nuhun, Cep. Kartos pisan gumang. Mangga kalebet heula tun Cep bilih palaing ngaleut heula. Karto ngajak ka jero. Susuganan aya waktu keur ngobrol nu leuwih panjang, tapi Rojali teu daekeun sabab sieuneun ku Eni. Waktosna see para mitra harita tepang tuh antawis Rojali sareng bapana Karta. Namung naha patepang ieu teh para mitra ngajantenkeun ngobrol dugi ka tiasa pancakaki. Wangga urang ngantos enjing ya para wargi carios nyambung nu judulna Cipanon Indung karya Kiliksa. Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng kantun, permios.